Leungeun ararateul hate teu merean dicabak asa nyeureunyeut sarua jeung bohong. Mantep kieu boy suarana ge labatan ieu artis Konoha. Meni gandeng lah aing keur hees ieu teh ya. Eh Bang Ejet tuh kuat ngeunaan Jet curang aing Jet. Aduh, aya naon ya ka dieu ya. Jet, sia kunaon sih Jet asa nu galau kitu aing mah. Kos aing tuh, aing mah bungah wae tiap hari tiap malam. Eh, sia mah ngacapruk ke ngomong teh aing keur galau kieu ya. Aya meureun harim nomorna. Aing harim budak ieu. Aduh, sia bener pas tepat ka aing. Sia teh nyaho orang Karawang kaler apa kidul, teu nyaho ka aing mah babad kabeh. Aing mah aing nu kumaha sia yeuh. Loba di dieu sia aing nu kumaha. Ah. Yeuh, kedeung ku aing teangan heula yeuh. Sia aing nu mana sih? Eun sok heula pilihan sok ku sia lah, aing percaya ka sia. Oh, aya yeuh. Oh, mana mana? Moal kecewa pisan yeuh. Yeuh, tingali heula yeuh. Coba. Buset, ieu mah edan penonton ge embungeun ieu mah tingali budak tah. Ah, budak tingali tah. Aya mun pasti tah.